Nah, siap. Dulu terus, tangan musuh. Awas. Awas lawanan. Iya. Nah. Nah, siap. Wih, tah, tah musuh. Gila amat lempang tuh bingung. Nah, siap. Wih. Ya. Wih. Siap. Oh, pas, siap. Ini siap. Eh. Wih, kali wih. Nah, kali beri kita. Tah. Ah, ya. Ya. Ai sia ti tadi main game wae. Duh, parah. Ingat waktu apa kumaha sih? Ti peuting main game wae. Aduh, emang ieu waktuna juhur. Salat mah, buru salat aing buru. Oh, kudu ngan tua kakarek main. Ih, sia kudeung-kudeung wae. Ih, parah. Buru saja, buru ih. Teu inget waktu apa? Tadi sia di jam 5, jam 5 peuting main wae. Coba aduh. Buru, pokoknya ganti baju jeung aing, buru. Buru ayeuna. Keudeung atuh, keudeung, keudeung deui ieu urang keur main keneh, ngaganggu wae sia mah sia tuh. Heuh atuh pokona bung nyaho aing, pokona mun aing geus tadi deui sia kudu geus. Tapi aing keudeung aing make peci heula pokona. Aing ke dede. Oke, heeh. Duh, aing mah pusing boga babaturan teh. Itu amat nya hese diajak bener teh. Duh, aing mah enak pakaian heula. Emang lagi gara game naon sih enak Mobile Legends sih, aduh aing mah meni poho kana waktu. Geus ku aing geus bejaan beberapa kali ge, aduh. Meni henteu kadenge wae, ya Allah, ya Allah. Tah aing coba ka ditu deui ka nempo babaturan geus siap cenah. A brave man never hides in the brush. Astagfirullahaladzim, sugan teh siap, siap parah. Aing geus make peci, geus make sarung. A true hero has Sia can rek keneh wae, aduh. Buru geus bae dong sia ku aing. Waduh, heuh heuh heuh. Buru. Heuh, ih.